naon sabab na pang na anyar? Sabab tadi nama kas roh. Kulantaran di dia ayam huruf iya disukunkan barisa memehna dikasrohkan maka iya iya teh statusna janten huruf mad, ya janten huruf mad. Kulantaran ayam huruf mad maka bakal ayah bahasa mad. Tuluy kulantaran sabakna huruf mad kapayuna aya sukun maka disebatna pari. Disebatna teh pari. Atuh pangna disebut mad peda panjang, pangna panjang peda aya huruf mad pangna disebut pari peda. Sabakna huruf mad kapayuna aya sukun atuh dina kin teh namina mad pari. Koma dui ka dieu namina teh mad pari. Tapi lamun dibahasakeun mad pari atantos isina teh seueur pisan maka ngadamel nami kadua nanya eta pada alif is sukun mad alif is sukun pangna disebut mad peda panjang pangna panjang peda aya huruf pangna disebut arid is sukun peda aya sukun anu anyar ari ari teh hartosna anyar ari disukun teh hartosna sukun atuh ari disukun teh aya sukun anyar sawihan deui pangna disebut mad peda pangna panjang peda aya huruf mad pangna disebut ari disukun peda. Sabada huruf mad aya sukun anyar. Naon cirina sukun ieu teh anyar? Sabab tadi nama dikasrohkeun. Kunaon pangna jadi disukunkeun? Sabab diwaqofkeun. Sabaraha harkat panjang nama ari disukun? 5 harkat. Ngan lamun dirinci mah tergantung tergayot tergantung baris tungtungna tergantung baris tungtungna lamun tungtungna patah maka sabara jalan tilu jalan lamun tungtungna kasroh sabara jalan opat ngan lamun tungtungna doma sabara jalan tujuh anu opat ditambahanku roum naon roum teh macam mama usan dina tingkah naon ayana roum teh dina baris kumaha atuh bisi terang tingkah dina baris anu tungtungna JR sareng PS ieu tungtungna naon JR berarti tiasa roum teu tiasa kumaha macana teh miskini kini ta kini ta janda tiasa roum ngan lamun anu tungtungna doma mah sajaba roum teh tiasa naon deui ismam sapertoskeun lapad nas ta'inu upami di ismamkeun kumaha nas ta'in ah aya musik naungkul nya ari ismam teh naon nah manyun atawa ngamonyongkeun biwir dua sakumaha ukuran monyongna sapertikeun maca harkat doma lamun nun didomahkeun nu maka manyunna teh sakitu nu buang suarana aya keun gerakanana
Ah, sakitu manyuna teh eta namina ismam. Qaidah mad arid li sukun saran. Wa mislun wa mislu za'in arada sukunu wa kata ta'lamuna nasta'inu ma'ain li sukun ayah huruf sukun sabah damat sabah wa kofir ta'lamun. Teraskan salit teh. Salit lawas tu tehnya. Ah, ini mah pendek. Pawailun. Pawailun. Lil. Ah, pendeknya. Lil. Musolina. Nah. Pawai di dia ayat ia disukun ken barisa memeh nadi patah ken maka ia ia te status na jantan urun jantan harap liirnya namina te harap liir namina te harap liir gitu nya. Gandeng. Kulantaran aya ia disukunkeun bari samemehna dijap dipatahkeun maka ia teh statusna harap liir. Ari liir teh hartosna maksud leuleus teh lembut. Maksud leuleus teh te aya kahesean kana letah kitu. Jadi keur ngucapkeun ia sukun sabada jabar mah si letah teh cicing nya teu ulah elol. Fa wai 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 ta kulantaran si letah teh gaduh bebat maka disebutna leuleus bahasa Arabna lin. Ari lin teh ngucapkeun huruf bari teu aya kahesean kana leta. Ari lin lamun ia sukun samemehna kudu di patahkeun. Ceuk saha? Ceuk qaidah. Bukan amun aya nu nyebut ceuk saha? Pasti ceuk qaidah. Kumaha qaidahna?